ke malaikat. Cing jumlah malaikat seberiji seueur moal aya uninga kecuali Allah Subhanahu wa taala. Tina sekian banyak malaikat nu wajib diuningakeun namina seberiji? Tah nu 10 mah kedah wajib diuninga hiji-hijina. Cobi naon hijina? Jibril, Mikail, Israfil, sareng Israil, Munkar sareng Nakir, Kim Atid Malik Ridwan. Tak eta we lagukeun meh apa? We deui. Jibril, Mikail, Israfil, sareng Israil, Munkar sareng Nakir, Kim Atid Malik Ridwan. 10 wajib. Bukan sunat, nyaho nami nu 10 itu hukumna wajib. Nah, kecuali perkawis tugas-tugas spesial di Allah eta mah ihtilaf. Mutamana mah teu wajib uninga, nu wajib nama minimal namin 10 itu nya wihande. Jibril, Mikail, Israfil, sareng Israil, Munkar sareng Nakir, Kim Atid Malik Ridwan. Tuluy kitab Allah diturunkeun sakolong langit sadayana saberiji? Sabaraha? Cing saberiji. Nah, aya sabaraha pendapat? Aya menyebatkeun 104 kitab, ya. Aya menyebatkeun tanpa terhitungan tina sekian banyak kaul anu ihtilaf sabaraha kitab nu dilungsurkeun ku Allah Subhanahu wa taala, tapi nu wajib diuniakeun saberiji? 4. Hiji kitab naon? Injil nyaeta ka Nabi Isa. 2 kitab naon? Zabur ka saha? Nabi Daud. Katilu kitab Toret ka saha? Ka Musa sanes Isa. Makanya pahili kaopat kitab Al-Quran ka baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tah salajengna satosna urang terang karena jumlah malaikat nu 10 kitab minimal anu 4 walaupun sebetulnya tidak terbatas 4 sakumaha tadi, tapi minimal anu 4 mah kada uninga. Al-Qur'anul Karim, Zabur, Toret sareng Injil salajengna urang kedah terang karena sanes kanten utusan Allah Subhanahu wa taala. Jumlahna sami ihtilaf. Menyebabkan Rasul itu 313. Sabing bilangan dina anu maot sahid dina perang Badar 313. Menyebabkan ulah dihitung karena hitungan bisi aya Rasul anu teu kasebat. Tapi pantek ding seueur pendapat aya anu mutamad bahwa tidak boleh tidak nu 25 kada uningan hiji-hijina. Nu 25 mah kada katalar. Emut pun eyangnya majibnya almarhum pribadi saya emut kene mun teh kulem gitu. Itu sok selalu pujian eta. Pujian nami-nami nabi saurna ti pangarsa ajengan izi almarhum. Selalu diawas itu setiap pada kulem. Nah emang kewajiban itu. Urang wajib terang hijina. Cobi sok. Mana nu 25 teh? Lagukeun lah. Sok. Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim, Lut, Ismail, Ishaq, Yaqub, Yusuf, Ayub, Su'aib, Harun, Musa, Yasa, Dzulkifli, Daud, Sulaiman, Ilyas, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa, Nabi Muhammad. So kada pahili balikan ya. So 1, 2, 3. Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim, Lut, Ismail, Ishaq, Yaqub, Yusuf, Ayub, Su'aib, Harun, Musa,
Dzulkifli, Daud, Sulaiman, Ilyas, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa, Nabi Muhammad. Sok mau dibarengan. Nah, tes 1 2 3 sok. Detang tuh laras 25 kade bisa kerok dosa kerok mah wiane sen segering so Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim, Lut, Ismail, Ishak, Yakub, Yusuf, Ayub, Su'aib, Harun, Musa, Yasa, Dzulkifli, Daud, Sulaiman, Ilyas, Yunus, Zakaria, Yahya, Baras teh bari kieu sok anak-anak kieu kabeh sok buruk kieu bisi salah yo wing ketempuhan geus sok kieu sok Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim, Lut, Ismail, Ishak, Yakub, Yusuf, Ayub, Su'aib, Harun, Musa, Yasa, Dzulkifli, Daud, Sulaiman, Ilyas, Yunus, Zakaria, Yahya, laras 25 laras. Alhamdulillah. Nah itu kedah katalarnya soke daripada nyanyi artis nyanyi eta gitu. Nah salajengna kedah uninga siapakah Rasul? Rasul itu huwa kullu insanin uhiya bihi wa umira bitablighihi. Hartosna Rasul itu pasti jalmi sanes jin ya, sanes malaikat, sanes sato jalmi seperti urang. Hartosna jalmi seperti urang teh sok tuang sok leueut, sok nikah, sok hulem, nah itu jalmi. Satu jalmi, kedua pasti pameget. Dalam sejarah mual aya Rasul ti golongan istri. Dalam sejarah tercatat adalah pangkat tertinggi istri itu wali. Lebih ti ulama wali. Jadi setinggi apapun derajat istri dalam sejarah jeung moal terjadi leuwih ti wali. Cuma wali itu. Dan tawis kisah anu sangat fenomenal dina kitab Uqudul Jin aya wali istri namina Siti Rabi'ah Adawiyah. Beliau hidup zaman tabi'in, zaman Syekh Imam Hasan Basri. Satu saat anjeunna gaduh carogena pupus, beliau jadi janda, maka kepada janda-janda sing bunga insya Allah jadi wali. Nah saatos pupus carogena beliau lebih pogot karena ibadah, saking getol ibadahna loba karomahna. Di antawisna karomahna Siti Rabi'ah Adawiyah anjeunna nu juga duh caroge ya disibukkeun ibadah ka Allah. Ngan unikna adalah setiap rek nyuguhan caroge kanggo tuangeun langsung dicanakan, dipangmeserkeun, dipangabantunkeun ku jin. Itu karomah Siti Rabi'ah Adawiyah. Jadi murek nyuguhan salah kita kedah masak anjeunna husu wiridan nyempak ayah suguhkeun gitu. Alhamdulillah mun urangnya jadi anjeunna nu juga nu cara kayak gitu ceritana. Jadi akibat karomah anjeunna saking deket jeung Allah gitu, jin ge nepi ka ngahodang, jin ge ngabantu ka anjeunna dengan sukarela. Setiap carogena hoyong tuang susuguh apapun nu anjeunna hoyong nyampak aya kan nyuguhkeun gitu. Nah ceritana carogena pupus. Nah ku sabab jalmi inohong gitu seueur karomahna kawentar kakuping ku golongan ulama anu begitu alim-alim ya tadi antawisna ku rombongan Syekh Hasan Basri sarombongan.
Nah geus kitu anjeunna ngabring para kiai gitu. Kasa kabumi Siti Robiah Adawiyah. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Anjeunna mah di kamar, tamu di tepas gitu. Bade naon? Sekitar rombongan anjeun manawi masih keneh salira maksa rumah tanggi gitu. Iya karasan abi ngabringkeun kiai namina Hasan Basri nu pangalimna panggagahna gitu. Saur Siti Robiah kasadayana mangga abi sayogi janten saroge Hasan Basri dengan catatan tiasa ngawal heula pertarosan abi siap ikhlas gaduh deui saroge mangga naon pertarosanana pangarsa jangan Hasan Basri jalmi sadayana kapayun teh bakal mau aya nu maot mawa iman aya nu maot kupur abi bae naros ari abi maot palebah mana kumaha cek Hasan Basri teu uningat teu anu uningat kecuali Allah Subhanahu mangga hiji kedua jaga di sana atas mahkamah Allah jama kabagi dua aya anu timbangan amalna berat kana sae aya timbangan amalna berat kana amal awon abdi naros abi bakal aya di mana gidug deui ajengan gidug teh anu ingat kecuali Allah Subhanahu emang sage mah emang apa jami maut ke bakal salamat apa cilaka kan mah apa kecuali cuma ciri-cirinya saja gitu. Nah itu sampai 4 pertanyaan sadayana perkara-perkara anu akhirat anu maunia kecuali Allah Subhanahu wa taala. Jangan tahu pertarosan Siti Robiah Adawiyah pangarsa ajengan bunten Nabi Benera. Jaga jalma geus beres kahirupan ieu diponis 2 tempat. 1 jadi ahli surga, 2 jadi ahli neraka. Punten abi naros. Mun bahasa pibados. Abdi bakal jadi ahli neraka apa ahli surga? Kumaha cek Hasan Basri? Teu uningan deui. Saur anjeunna teu anu uningan perkawis ieu kecuali Allah. Kumaha balaran Siti Robiah Adawiyah? Jang abdi boro-boro niat rumah tangga deui. Mikirkeun naha bakal asup surga apa asup neraka. Mikirkeun sibuk ayeuna naha bakal berat timbangan saya atau timbangan awon. Apakah maut mawa Islam atau mau kakupuran? Sibuk boro-boro mikirkeun rumah tangga. Itu ceritana salah satu kisah fenomenal wali anu ti golongan istri. Nah, Rasul majeng Nabi pasti pameget mayat di golongan istri. Nah, salajengna adalah bedana Rasul jeung Nabi kumaha? Tah, Nabi mah adalah kullu insanin uhiya bihi walam yu'mar bitablighi. Artinya adalah Nabi itu sami jalmi dibere wahyu ngan walam yu'mar bitablighi. Wahyuna risalahna teu ditah ditepikeun. Teu diparentah ku Allah ditepikeun ka umatna ngaranna nabi. Maka setiap rasul pasti nabi dasar dibere wahyu. Tapi tidak setiap nabi adalah rasul. Kartos gitu. Tah nu wajib diuningkakeun itu namana hiji-hijina tidak boleh tidak anu 25 makedah. Maka kira-kira mang-mang bisa lepatos selagukeun dina lagu maka koreksi aya lepat gitu. Salajengna urang kedah yakin kedah iman karena aya papasten. Papasten goreng, papasten hade itu sadana kaluar ti Allah. Cing naon bedana antara qada jeung qadar? Ada perselisihan pendapat, cuma cek Asy'ariyah, cek golongan kaum Imam Asy'ari termasuk urang sadayana ya. Qada jeung qadar aya perbedaanana. Ari ngaran qada mah iradatullahi al asya' fil ajali alam mahya alai bi ghairi ajali. Pangarepan Allah Subhanahu wa taala di zaman ajali netepan kana sesuatu anu lain aya di zaman azali. Tah, ari ngaran qadar mah adalah ijadullahi taala al asya' ala qadrin mahsusin ala wibdil iradati.
Ngaran qadar mah adalah ngawujudkeun Allah kana sakabeh perkara dina netepan kana ukuran nu ditangtukeun tur ngakuran kana iradat Allah Subhanahu wa taala, kana kersaning Allah taala. Ieu mun disanakeun mah kilah cek Asy'ariyah mah. Jadi ngaran qada mah nya pangarepan Allah Subhanahu wa taala al aya di azali nya anu mungkin saja eta panetepan di azali itu ketika dieksekusi di lapangan dilebur ku Allah diganti, maka aya qada mu'allaq aya qada mubrom. Kenapa? Karena qada itu cantang tu dieksekusi waktu harita penetapanana kartos beda jeung qadar. Qadar mah dieksekusi, jadi qadar mah bener cek sepuh, qadar mah bisa disinglar ras da qadar mah bisa robah, nu bisa robah mah qada. Contoh ieu Bu, ibu aya pamasti di zaman azali poe Senin ya, poe Senin teh ibu teh bakal kakenaan mastaka teh upama ku batu sagede kaleci ya, ceritana gitu, contoh gitu. Ternyata ibu poe Senin itu enjing pemastina jam 8 poe Senin ibu teh ternyata sedekah 2000 perak tepira ke budak leutik di amplopan cenah 2000 melukan 20 juta 2000 tah 2000 tah eta ibu karanapan kusam ngesa masih di Allah teh ya nu sagede kaleci karena itu termasuk qada mu'allaq di kaidah yen teh ama lamun teu sedekah ketentuan ti Allah nanti ternyata ibu sedekah tanu sagede kaleci teh jadi teu tiba sagede kaleci kayaning ku Allah dibubukeun lah tiba nama sagede buuk jadi teu karaos tah itu ngaranna qada mu'allaq. Hartos qada mu'allaq mah bisa dirobah, kusaha dirobahna sanes kudu sanes ku Allah Subhanahu wa taala. Beda lagi jeung qada mubrom. Nah itu mah bisa menghindar. Ibu bakal pupus jam sekian poe anu bulan anu tahun anu urang mah teu uning, Allah mah geus aya uning geus aya kepastian toh moal bisa dirobah rek lumpat ka mana beui nya tetep maot. Urang rek menghindar tina maut di kamar dikunci, kamarna ejor ieu mah dikunci gitu. Ayeuna kamarna di jero benteng, bentengna dikunci, kunciana di lemur, lemurna digebrak. Geus waktu mautnya pasti maut. Ah cenah rek lumpat ka laut bung maut tetep maut mah maut we. Rek lumpat ka mana ge? Karena itu qada mubrom, mau bisa dirubah sama sekali ya. Termasuk salah satu para ulama mengatakan salah satu qada mubrom teh jodoh Bu. Lamun seseorang geus jodoh ya rek dimanapun ya pasti bakal jangan jodoh, tapi sabalikna lamun lain jodohna sanajan leungeun geus pamate mah geus sasangaleun urut SMS-an lain jodohna mah kawin-kawin. Itu qada mubrom, jadi ketentuan pamasti di Allah Subhanahu wa taala. Mata ibu nu gaduh cara oge gitu bersyukurlah. Berarti ibu emang geus dikersakeun qada mubrom na gaduh cara oge harus bersyukur. Teu meunang berontak hayang ganti salaki. Teu meunang. Eta ge geus alhamdulillah gitu. Jadi tidak boleh berontak. Nah, wangsulan deui. Nah, jadi eksekusi kepastian Allah anu mana cek bahasa sepuh teh mah qada teu beunang disingrar teh leres teh. Nah, pamasti Allah taala nu geus dieksekusi di lapangan kabagi dua. Nya aya qadar sae, qadar awon. Ngan inget rek qadar rek sae, rek awon sadayana ti Allah ma kosong ti hikmah. Ma kosong ti hikmah. Contoh gini lah. Cek sekilas mah, punten dia mah makom taklimnya, cek sekilas mah loba jelema upama teh mah tara salat upama teh. Kata tarang ngaraji kadang mabok dan seterusnya kan sekilas mah Allah teh nah bet kitunya nyiptakeun jalmi teh geus saroleh kabeh teu bisa kitu. Lamun jami ya hikmahna salah satuna lamun jami saroleh kabeh sok salat kabeh soleh rek mam gawean ajengan sok nganggur meureun pan itu akibat urang daek ngaji teh naon akibat jalma nu loba cilaka akibat jalma loba teu bener jadi urang teh sieun ini teh ke pengajian leres tapi kade orang sing cerdas walaupun pamasti Allah ayanu sae ayanu awon berkewajiban awas hati-hati orang berkewajiban sebagai manusia nu diberi akal sehat ku Allah kedah meriksa kemampu mungkin asbab anu matak jadi sunatullah tiba karena qadar sae hartos teh
Kan cek urang tadi teh ya, jalma daek salat dikersakeun ku Allah. Teu daek salat ge dikersakeun ku Allah dari ku batur. Jalma daek papaling dikersakeun ku Allah. Jalma jujur pun dikersakeun ku Allah. Pertanyaannya adalah urang kedah milih mana? Nah, maka daripada itu walaupun sadayana dikersakeun ku Allah, urang diberi modal akal ku akal urang diwajibkeun ku Allah kudu milih kodok jeung kodarnya anu menuju kana sunatullah nu sae. Contoh kieu, sunatullah nabu lamun jama tukang amal soleh sok salat tirupna jujur pisalametkeun dunya jeung akhirat, tah eta teh adat istiadat Allah nu biasa. Kartos teu mun jalma tara daek salat daek pulang paling hirup teu jujur cilaka hirupna teh eta teh sunatullah teh. Cing urang kedah ngalakonan mana nu pertama, walaupun dua anaknya dikersakan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Contoh pada kila bu, ini pribadas nyebatkan bahasa sunatullah. Jadi kebiasaan Allah sekersakan A karena kondisinya A, Allah sekersakan B ada contoh gila supaya ibu lebih kehartos gitu. Biasana Allah ngeresakeun lamun urang geus kesangan tuluy langsung ibad Allah sok ngeresakeun rieut masyarakat. Eta teh sunatullah. Adat kebiasaan Allah sok ngeresakeun kitu. Katos teh. Jadi secara adat kebiasaan anu dikersakeun ku Allah, lamun jalmi geus kesangan langsung ibad biasa. Henteu pasti kebiasaan. Urang teh sok rieut. Tugas urang adalah karena urang boga akal, boh bejati batur, boh mineng karasa urang geus sepuh maka urang wajib menghindari perkara tersebut. Katos. Temen orang nantang-nantang, baik dah sehat milik Allah. Itu bisa begitu. Adat kebiasaan anu tiba kanawon semaksimal mungkin orang dijauhi. Contoh bu, lamun jalma cinutut di tengah jalan lebih karti bu, pirakur teh karti. Lamun jalma cinutut di tengah jalan dengan alasan adalah salamatnya milik Allah. Nu padahal biasa, nak lamun jalan ke rame, jalma cinutut tengah jalan bakal katabrak. Kata se. Emang salamet memiliki Allah, ngan kebiasaan Allah sengersakeun. Lamun jelma cinutut di tengah jalan, bani di jalan made urang ge jalan nasional, maka sok ketabrak biasa. Henteu ari pasti mah. Kenapa tidak pasti? Mungkin saja jalma anu nyokot. Ya, mungkin saja upama teh mobilna eureun, tapi secara kebiasaan mah Allah sok ngersakeun jalma cinutut tengah jalan teh sok ketabrak. Tak urang teh ulah bahasa kieu dina hate teh. Bae da salamet memiliki Allah. Rek cicing we tengah jalan teu bisa kitu. Tetap kurang kadang menghindari kebiasaan Allah anu awon. Enak orang balikeun kebiasaan anu sae. Sunatullah kebiasaan anak Allah ngeresakeun jalma anu sugih tina rezeki, jalma nu beri kecukupan biasana tiba heula nepi ka ayeuna. Bahkan bakal nepi ka kiamat rata-rata Allah ngeresakeun naon? Jalmana gigih, daek kasab, jalmana jujur. Dicaritana tiba eta mata kieu kedah diterapkeun ka anak-anak urang. Cerita nanti baheula nepi ka ayeuna jalma malas tukang molor ku arah dikersakeun sugih mal aya. Bangwena molor we, bae dari rezeki mati Allah. Molor we. Batur dagang molor. Batur upama teh mah tani molor. Teu dituna Bu. Nah ini misti. Urang tanamkeun ka anak-anak urang. Jadi lamun urang boga kahayang misti tuturkeun kana sifat saena. Contohan deui. Sunatullah nanti baheulana lamun ibu boga anak yang gelar sarjana ya harus kuliah. Teu kuliah teu naon aja ya jalma gelo. Made nu tadi teh ibu hayang kaya raya, hayang sugih, teu usaha pagawean sare, bae dari sisi mati Allah jalma gelo nu kitu mah. Jadi tetep dohir mah kedah dituturkeun walaupun endingna nu ngersakeun Allah Subhanahu buktikeun Bu. Seur teu jalmi gigih usahana jujur ternyata bangkrut seueur non margina tetep ending nama dikersakeun anak ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada urang mah sekedar usaha walaupun itu ada sebab saja, ada sebab tina ceroboh, apa sebab pernah nyarikeun indung bapak, apa sebab pernah anu dan terus tetap Allah mere sebab. Tapi ketika ending akhirnya tidak sesuai dengan kebiasaan kesan ku Allah, itulah salah satu kepastian anu awon cek manusia walaupun cek Allah mah istilah awon karena ayah hikmah nu terkandung di Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi urusanana suul adab goreng tata kerama ketika aya nu goreng disebutkeun eta dikersakeun ku Allah
goreng walaupun emang keras gitu. Contoh kira Bu, ibu angkat ke jalan tabu 12 wengi pematama di si jalan panggih ucing gering keur mabok bukna dikucir pematama make up na 5 cm gitu, bajuna buheuku make kaos bari tengah peuting uyuhannya upama cek ibu teh tuh itu jalma jadi ucing gering dikersakeun ku Allah. Terus teh itu jalma jadi ucing gering dikersakeun ku Allah. Leres teh? Leres dari dikersakeun ku RW lain dikersakeun ku lurah, lain dikersakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Ngan secara ta'adub tata krama awon cek apa dina mana? Oh teh dikersakeun ku Allah. Pasti dikersakeun ku Allah. Ngan secara ketatakraman anu awon mah ulah diisnadkeun ulah disarandekeun ka Allah Subhanahu wa taala, tapi secara tata krama kecuali makom taklim kieu kena dijelaskeun emang sanes kanten papasten hade papasten goreng itu teu aya dinungkersakeun kecuali Allah Subhanahu wa taala. Termasuk papasten awon adalah sesuatu nu teu matak ngeunah kana mana. Awas ulah jadi jalma liciknya. Tapi badas sanes nyanyawanan gitu. Kan dia menai data Bu. Keunget. Cikene kamari nih. Di Wanaraja ibu-ibu bunuh diri pupus itu di dalam kamar itu. Tapi pada sariwang nih analisa nah, semakin kondisi tahun kan efek corona sebagian namanya seueur warga-warga urang anu kakirangan gitu mata ibadah wasiat sepedih apapun kehidupan urang sing yakin itu dipastikan ku Allah Subhanahu wa taala. Celakanya adalah lamun jami nempi ka bunuh diri punten Bu. Itu sama sekali tidak bisa tobat. Perhatikan, dosa apapun kesempatan tobat. Dosa bunuh diri mah geus waktu tobat. Kan geus paeh teh ya. Begitu hina aja gitu. Jadi sapait apapun kehidupan orang tidak boleh lah orang sampaikan nekat. Bahkan cek aturan fikih Bu, lamun ibu nempi ka teu masak, teu tuang. Teu kudu era, menta ge halal Bu. Teu kudu gengsi. Itu kudu jadi aya naon pase ape dauh beas eueuh tah kitu nya. Jadi urang kedah cerdas kira-kira darurat kajen mental lah sampai urang mikirna. Tapi insyaallah bibados sadar jeung yakin lah bahwa urang itu masih aya kepedulian. Jadi seri perhatoskeun jeung datangi terutama nu sepuh-sepuh lah nu teu gaduh kasab gitu atau walaupun anom ternyata tiasa kasab perhatoskeun bibados nitip karena mungkin bibados jarang natangi gitu. Jadi bisa jadi dosa oge gitu. Nya pahit-pahit teuing mah gitu. Pahit-pahit teuing mah borah cipacing orang mana jang tuang-tuang teuing mah. Sumping lah gitu. Insyaallah jang tuang-tuang teuing mah gitu. Daripada terjadi sesuatu itu rata-rata ekonomi itu. Nganu kapampi bados mah celakanya adalah nu jadi Bang Balu teh ternyata lain urusan tuang. Da ku zaman ayeuna mah tuang mah alhamdulillah kenging wae. Nu sok jadi riweuh naon loba kahayang tah. Cida loba kahayang kumaha? Hutang can lunas geus nyanyuk deui atuh maneh mah. Nya riweuh. Bereskeun hiji geus beres geus ulah nyanyuk deui jadi riweuh. Gitu. Riweuh ku loba gaya gitu. Di ditu ya mah. Di Inggris majunan. Di Inggris. Tah teh gitu. Jadi riweuh nya, riweuhna luar biasa gitu. Nah, jadi sekali deui sepahit apapun ulah egois. Narima papasten teh nu sae we sehat bunga dibere gering mah sigan nu demo salat ge mumul sigan nu demo ka Allah teh loba duit bunga daek ngaji nalika eueuh duit mah sigan nu demo ngaji ge males sok aya jalmi teh kitu tuh si itu mah anyar dikiriman beda sangsingseun gitu rada telat we saeutik munyunyut we Allahu Akbar tak ulah gitu nya siga nu demo kalau teh teu kudu di demo Allah mah mau dek demo ge ka Allah ngadoa mah bahasa ulah. Nah ini penting Bu nya. Jadi orang sebagai jamin berakal ku dipasieun akal ku Allah sing tiasa nyetel kabijaksanaan. Ketika papasten saya alhamdulillah, ketika papasten awan ge sadar, keur sehat alhamdulillah, ketika urang udur ge nya alhamdulillah. Bahkan para ulama sebagian Bu diceritakan di kitab-kitab sufi aya nu ngarepkeun teu balik Bu. Contoh lah, urang kan ngarepkeun sehat terus deh.
Ibu yang sehat? Oh iya. Para walimat aya nu teu balik Bu, hayang ngarapkeun udur. Kenapa? Ketika udur dirizkian jeung sobarna, maka udur salah satu fasilitator asbab pikeun naik derajat munggu Allah Subhanahu wa taala. Daripada sehat ketika teu dipake eling, maka sehat jadi sabab murka ke Allah taala. Terus teu? Bisa saja seseorang seueur buka jantar gitu kur sehat mau jamurang hirupna dibere we geuring, gampang seuri, salatnya dimaksa ke anak jadi leuleuh coba mata kalau seueur jalmi nu kitu ngan urang mah ulah ngarapkeun geuring heula ti ayeuna keneh gitu ngan aya gitu. Jadi bahkan mun urang kan hayang serba cukup, minimal cukup lah, butuh aya tuh ya di luar sana aya para wali mah teu balik Bu, hayang serba terbatas ka masyarakat di teangan-teangan gitu, nepi ka ini mapah seberapa kilometer gitu. Ibadah dulu itu punya rerencangan Bu, junung mukim di Ampel di Surabaya, rencangan satu komunitas musafir itu, beliau itu riadoh di terminal genep bulan Bu, maling-maling ka base camp, tempat ngariungna musafir itu maling-maling upami wih teh. Artinya ceritana salah genep bulan kurang terminal dianggap nu gelo Bu, padahal itu santri tuangna sakapenak menang pemulung, ibak pun sholat maling-maling, itu belajar naon Bu? Belajar masakan. Maka cenah cek Imam Ghazali, bisi satu saat orang aya ngerasa takabur, aya ngerasa polontong, cobalah jadi jalma tukang buburu di pasar, tukang pangu, tukang ayeuna buburu anu hina-hina supaya sadar yen urang teh naon-naon. Namun kejadian ternyata eta kabur di namana. Pangsudan deui terakhir rukun iman teh kedah yakin kana papasten aya nu awan papasten oge nu sae sadena teh anu ngarasakeun kecuali Allah Subhanahu wa taala.